Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng Mayah Kieu, Wilujeng Patepang Deui sareng canana Mang Deden. Mugia dulur-dulur sebangsa dan setanah air anu sok lalajok videona Mang Deden aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Tah kadulur-dulur sebangsa dan setanah air anu acan subscribe canana Mang Deden, buruan subscribe, tuluy aktifkeun notifikasina ameh teu tinggalin mun aya video anyar. Are maneh keur naon? Amang ngaruluas wae. Kupur ngorek atuh. Ngorek kumaha meunang cenah loba? Acan belutna. Acan bubur aya loba di jiga acan. Ye, ku Amang carana di bejaan mun hayang meunang belut loba. Kumaha? Ye, galengan, apal galengan? Apa? Balikeun. Oh. Terus pan ngararamai belutna. Heeh. Cabutan we belutna teh. Pan babari nya. Heeh. Kitu tah. Heeh. Tekudul urek, urek mah aya coba tingali tuh. Aya sawah kalarieu da mah meunang belut. Paling menang kejep. Itu ayo suka dia kenal mana ke bubur guys. Dil, padil. Naon? Mana kenaon? Tukar malikan galangan, jangan naon malikan galangan, jangan ngalah belut. Hah, ngalah belut? Tik Mang Deden, amun hayang menang belut galangan, balikan. Terus kan katanya belutnya ngarah ramai kali cabutan, weh. Hah? Mareh si Marana tengah poe kieu. Biasa mah ngalah jagong. Ngalah jagong, beubeunang ngalah jagongna. Teu, aya mah keur naon di dieu. Heuh, geus ngarit ieu teh. Beubeunangan teu. Kaboraha beubeunangan, kaburu teu ngeunah awak. Naon mah teu ngeunah awak? Heeh, ieu teh teu ngeunah awak, duh. Ulah atuh dagoan. Ngalangan wae, ari mah ieu teh ningali suku. Ka mana sana biasa si Dada? Mang, urang itu apa? Mun tuturubun kitu di tata geningan. Sok mang buka baju teh nangkuban. Aduh, aing kudu buka baju nangkuban de nya. Aduh, aing mun kudu. Ye, buka baju, sok atur naon? Mang, kumaha ya? Aduh. Duh. Asa jadi ngeunah make naon? Iya. Alah. Mantap! Are maneh keur naon? Amang ari rasa wae. Hiji, dua, tilu. J. Entar. Dua, tilu. Ari maneh keur naon? Hah, ngalah belut. Hah, kela. J 2 3. Hah? Napa tuh kela sok balikan. Hiji 2 3. Hah, ngalah belut. Tik Mang Deden nina balikan galenganang ke sina. Eta aya paranjangna teh. 3. Naon mang teu ngeunah awak? Heeh, eta teu ngeunah awak tuh. Tengah dagoan. Aduh, ngalangan wae. Di mana? Bayi tinggal di eta. 2 3. Amang teu ngeunah awak. Heeh, teu ngeunah awak. Keren daguan. Alah, ngalangan wae. Amang teu ngeunah awak. Heeh, eta teu ngeunah awak tuh. Elah atuh daguan. Ari mana? Hei, itu ketawaran.